warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Katapang sareng mareling di beungkeutan kutamiang, tepang deui jeung simkuring, mugi sadaya daramang. Mugia pamirsa Aka TV di Tatar Sunda ginulur karahayuan, ginanjar kawilujengan, kasinugrahan lahir sinareng batin, sing sapertos mupuk kembang kabagjaan. Hate masing bangblas, lenglang sapertos langit, ngemprai nyacas lir cahya bulan, bulan tumanggal. Nyangakeun tembang munggaran, mamaosna papatet, mupuk kembang panambihna bulan tumanggal. Panggupai rasa, ngagupai rasa, kulagu sareng rumpaka.
Lagu sareng rumpaka pamirsa nembeng kasangakeun tembang anu munggaran satu asan dilajeng kana tembang anu salajengna sapertos biasa temanya sejang ngadugikeun sejang ngaturkeun nuhun kanu parantos ngadedel kana lumangsungna ieu acara utamina kanggo ka panggupairasa hatur nuhun ka mamih noneng di kancana arum kalih api oman almarhum Jalan Ciloa, Cihampelas, Kota Bandung. Hatur nuhun tiap minggu tangtosna ngadedel raksukan. Kabaya anu dianggo ku teh mae eta ti mamih noneng. Oge teh hilap hatur nuhun ka Bapak Haji Sugih Sugianto, Ketua DPRD Kabupaten Bandung.
Hatunuhun kanggo Ibu Nina Herlina, Ketua Senam Adiluhung Kabupaten Bandung. Hatunuhun kanggo keluarga Bapak Sulaiman Almarhum Kisule. Hatunuhun pisan. Oge Kang Dauli Elang Iswanto, Ketua Kompepar Kota Bandung. Hatunuhun Kang Udan Karyawan di Saung Mulan, Kampung Cisepan, Bolang, Desa Cibuluh, Kecamatan Tanjung Siang, Subang. Oge hatunuhun Saung Amifa, Cilimus, Sindanglaya, Tanjung Siang, Subang. Oge tehilap kanggo Bapak Haji Abbas di Pesona Asih Lestari. Oge kedai kopi Giri Senang, sareng villa di Giri Mekar, Cilengkrang. Hatunuhun pisan ka Bapak Haji Abbas anu parantos satia nonton oge ngadeudeul kana ieu acara. Oge ka Haji Idun ti Jati Mekar, Jati Endah. Hatunuhun ka apa Eman Kali Umi di Nagrog. Hatunuhun Bapak Haji Asep Gumbira oge di Ciwaru. Hatunuhun pisan sadaya pandedelna. Pemirsa ulah waka kamana-mana, teras manco di payunan tipina sewang-sewangan, ngalangkungan acara panggupai rasa, ngagupai rasa, kulagu sareng rumpaka. Acara na, iye te, panggupai rasa, kati nanti, akati ni, di akati. Kalangkang gesa tangtung sakedeung deui ge mengo. Moalila tunggang gunung tuluy nikeuh muru sariat layung anjo kawanci sareupna. Tidinya tepung jeung peuting taya waktu mulang deui. Dalawang asup geus rekep ditutup padung diurugan taneuh beureum. Tapi naha ieu diri angger julid pikir belang bayah, teu bisa ngawengku biwir, teu bisa mageran hate. Pangadatan teu jauh ti teja mantri. Sakapeung sok hayang niis, hayang ngareureuhkeun pikir di guru mursid, di ditu di sela bintana. Nyanggakeun tembang kadua mamaosna, goyong teja mantri panambihna sela bintana. Panggupai rasa, ngagupai rasa, kulagu sareng rumpaka. Istuning sukapi
saratan anggun panglipur gali nu puguh mah nu puguh mah nganyiksa badan sorang kene sasarengan sareng sim kuring sapara kanca kalesan dinaungi ieu teh mae ka sumpinganku para seniman seniwati di Kabupaten Bandung dina ungi ieu teh kacapi indung ku Ibu Dede Kurniasih Esen
teras kacapi rinci Kang Sarifudin Soleh STRAP, teras juru sulingna Ibu Tina Agustina SPD, juru mama osna Ibu Ani Darmini SPD, teras Kang Didi oge dina mama os Kang Didi Kusnadi, lebet dina lingkung seni Puspa Werdaya ieu ti Kabupaten Bandung, khusus kintunan kanggo Bapak Haji Sugih Ketua DPRD Kabupaten Bandung, Ibu Hajah Nina Herlina Ketua Senam Adiluhung Kabupaten Bandung, ieu warga Kabupaten Bandung minton di AKTP. Alhamdulillah dina weung ieu tiasa sararumping. Hatur nuhun teteh sadayana akang sadayana, ulah ukur dina wengi ieu wungkul rupina, insyaallah dina wengi-wengi anu sanesna dina pidangan ti panggupai rasa urang midang deui. Pamirsa masih keneh oge ieu lingkung seni Puspa Werdaya teh sauna bade ngaturkeun nuhun kanggo Kang Ujun, Kang Andri Candiaman Padepokan Candiaman, Kang Andri Candiaman Padepokan Rangga Setra Tasikmalaya kana pangrojongna oge make up Amelia make up. Hatur nuhun pisan saudara pangdeudeulna kanggo Ka Puspa Werdaya. Oge nu sanesna panginten tema oge masih keneh ngahaturkeun nuhun kanu biasa ngadeudeul tangtosna kana ieu acara tadi seueur anu teu acan ka sebatkeun. Nu biasa ngadeudeul ngalangkungan dompet digital. Aya Bapak Dedi Karyadi, Bapak Budi Anwar, Ibu Aling, Ibu Sri Nawang Sari oge biasa anu ngadeudeul ngalangkungan WA atanapi dompet digital. Aya Uwa Nandang di Pangalengan, aya Kang Iwan di Jatihanap sareng Mamah Oca oge Bapak Haji Aban Warung Nasi Nikmat, Bapak Haji Aman di Pasir Langu, Kang Iwan tadi parantos Kang Iwan Lebak Muncang, Seras Uwa Sukmana di Gambung, teras Mami Neneng sareng Ibu Mama Dasimah oge Aki Aen hatur nuhun oge teh hilap di Kabuyutan Lembang, aya Papi Mami sareng Bah Jepri hatur nuhun kana kasatiaanana nonton acara panggupai rasa di antos rupina upami teu ngadeudeul ngalangkungan dompet digital tiasa sumping ka AKTV di antos pangrojongna. Tilap oge Kangang Ius di Nagrog hatur nuhun pisan khususon Ka Haji Abbas, teras Kang Haji Idun, apa Eman oge Pak Haji Asep Gumbira hatur nuhun pisan kana panggedeulna. Oge teh hilap seniman seniwati Kabupaten Bandung anu sanesna tangtosna seueur di Kabupaten Bandung petetan-petetan mugi tiasa midang di AKTV. Pamirsa, sate acan dilajeng kana runtuyan tembang salajengna masih aya nu bade ngalangkung sakedapan nyanggakeun. Acarana ieu teh panggupai rasa sifat jalma tara bener salilana tara salah salawasna kitu apanti dituna geus digurat dina Al-Qur'an katangtuan tinu maha kawasa teu kudu jadi bangbalu ulah luhla humandeuar anggur urang ngaguru ka raja mantri sangkan diri henteu nguyung mangu-mangu meuseuh diri dipaseban loba eling, loba nyaring, zikir ka ilahi marengan hiliwirna angin peuting. Nyanggakeun tembang katilu mamaosna raja mantri diteraskeun kana mangu-mangu panambihna angin peuting. Panggupai rasa, ngagupai rasa, kulagu sareng rumpaka. Gusti, lebih
Rasa ku lagu sareng rumpaka pamirsa sata candi lajeng kana runtuyan tembang aya anu parantos ngalebetan dompet digital manawi parantos aya nembe nu lebet ta nembe aya ti lis bungsu nembe teh parantos lebet Teh Dede, serta candi lajeng, bili badai ngintunan. Ayah Gupay, kanggo saha Rupi nanti, abdi sapa kersa para kanca gitu nyate main. Pangintun kanggo ka keluarga besar SMP Banjar Asri di Cimaung. Pokoknya Cimaung. Di Cimaung, sareng MTS Almadani di Madur. Mohon. Sareng keluarga besar Pasi Kabupaten Bandung. Kabupaten Bandung, sareng Pasi provinsi, oge tehilap kanggo kakula wargi abdi khususna anu aya di Lamajang, di Jagabaya, nuju naronton ayeuna, kanggo sadayana wae, mangga Kang Didi, bade ngagupai saha, ngagupai saha, aya oge anu nonton bareng di komplek GPI, alhamdulillah. Oke, kabar ya 87 Miwa Ka Asman BE 80 Rupina. Aturan budi nyaksen. Oke. Panginten teh dedeh bade. Iya. Kintun-kintun wae kanggo keluarga besar SMP Negeri Hiji Kutawaringin. Kutawaringin. SMP Pasundan Katapang, SMP Matau Anwar. Oke, kanggo kapun lancek anu nuju Manco aya Nin. Oke, aya pokona keluarga besar di Bojong Tanjung. Oke, aya di Ibu Irma mohon di SMP Matau Anwar. Wilujeng Manco wae. Alhamdulillah. Aya nu kalangkung. Aya kalangkung kumaha saha? Alumni SMP Pasundan Banjaran sareng Semuanya Pasundan Banjaran. Seueur pisan atuh danu ngadedah. Nah, urang baca heula anu parantos ngalebentan dompet digitalna. Aya Elis Nengsi hatur nuhun, Dede Rukmana hatur nuhun, terus Eis Nuriani hatur nuhun. Pangitan anu sanesna diantos tadi anu nuju nobarnya Kang nya. Anu nuju naroton lebetan dompet digitalna enggal. Ieu tawisna bicinta. Di Kabupaten Bandung ya tiasa tampil di AKTV alhamdulillah. Mugi anu sanesna tiasa enggal ngalebetan dompet digital. Oke, temanya aya kintunan WA sampurasun rampes. Salam baktos di Kampung Budaya Legok Kiara kanggo Teh Mae sapara kanca sukses teras kanggo panggupai rasa. Amin. Alhamdulillah.
Tehilap salam baktos kanggo Kang Haji Sugih, Ketua DPRD Kabupaten Bandung. Hatunuhun salam tanjer adiluhung. Kintu nanti Kang Heri Satria. Hatunuhun Kang parantos ngagupai ngalangkungan WA. Oke, panginten anu sanesna parantos lebet karena WA aya urang bacakeun sakedap. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Teh mae biasa abdi Abah Encum di Puncak Mulia anu satia manco di Akatipi. Hoyong mundut lagu teh hoyong jalan satapak. Alah, mangkaning bade disanggakeun jalan satapakna. Ulah lali lepetan dempet digitalna. Teras kintu nama kangge Abah Pandi di Pangaritan Gunung Singa. Abah Umad di Cicugak Cikoneng. Spesial nama kangge teh mae sapara kanca. Hatunuhun. Assalamualaikum Teh Mae. Waalaikumsalam. Abdi sareng Lis Bungsu, apakasna tembangna ngiringan wae hoyong kintun-kintun kanggo orang kampung Cilebak Rancamanyar Bale Endah. Spesial apakasna Ma Imas Cilebak sareng putra-putrana ngabereded Wa Oman RW Cilebak, Ayah Dadang Planet di Babakan, Mang Endi, Teh Juju, Mama Unung, Bungsu Kangen Water, Kanggo Mang Ondi, sarengka sadanya warga Cilebak RW 03 Rancamanyar. Teteh lebetan dompet digitalna. Nah, pamirsa bari ngantos anu bade ngalebetan dompet digital, ulah ka mana-mana bade anu ngalangkung heula. Mangga nyanggake. Acarana ieu teh pangupaya rasa rasa ngagupai rasa ku lagu sareng rumpaka asa gesebeh teteleman dina ulekan kanircaan asa ges lawas kokojayan dina budah kamaksiatan boa mun parengenteng dina cai talaga tobat beungeut bakal ebreh karadak lir tonggong bangkong parat ngajemplang satungtung awat. Duh Gusti, hayang indit, hoyong nepangan salira, hoyong enggal-enggal tobat, sanaos kedah badarat dina jalan satapak anu tarahal, asal diri dihapunten. Nyanggakeun tembang kaopat, mamaosna kaleon tata legongan panambihna jalan satapak. Panggupai rasa, ngagupai rasa, ku lagu sareng rumpaka. Thank you.
kundang jamat tidak kole kole ibu hangga seulah ngomong sampai depan dah hirup hirup ke pikir ngebarung sih
pasir itu terusan jalan setapak asa jauh paninengan ari ras jalan panggupai rasa ngagupai rasa ku lagu sareng rumpaka pamirsa sate acan dilajeng kana runtuyan kawi-kawi salajengna masih kene sasarengan temanya kedah ngagupai pamirsa anu ngalangkungan anu lebet ngalangkungan WA tehilap ngemutan deui anu biasa ngalebetan dompet digital mangga dihaturanan Ibu Hajanina manawi nuju nonton biasana para kakantun upami nonton mah pasti ngalebetan oge nu sanesna tos lami Bapak Budi Anwar Bapak Dedih Karyadi Ibu Aling Ibu Sri Nawangsi oge mangga dihaturanan nu sanesna anu teu kasebatku teh mae anu biasa ngalebetan dompet digital dihaturanan aya nu naroseun ka mana sauna teh pamirik anu biasa mane di panggupai rasa aya di payun nuju nonton masih nyarengan sauna masih nyarengan ngahaja Kang Dadan aya, Kang Lili aya, Kang Iwan Kentrung oge aya nuju manco masih senyarengan pamirsa namung di pengker. Ayeuna mah ngahaja mayunkeun pamirik Wanoja. Aya Teh Dede nu sakitu pananganana rual rawel terampil. Alhamdulillah. Jumrat jamrat da rupina tiasa di etang pamirik istri tehnya mung aya sebebar hiji rupina tah ayeuna dina wengi ieu ngahaja panggupai rasa ngulem tapi mung ngelomungkul ngulem teh ngulem ieu hoyong tiasa dipidangkeun di AKTV Teh Dede dina kacaupi teh Tina dina ka, dina suling biasana Teh Dewi mung dina rincik muhun mung nuju pamangan aya ku Kang Dewi ayeuna dina di suluran tapi sakitu oge nyarengan istrinya alhamdulillah iya oge penembang ya ipa meget biasa dak istri henteu teh jantan Teh Didi Teh Mae iya emang langkung ceni abi mesti digupai mohon mangga kang usaha di keluarga kandas kandas di Cikalong mohon sareng iya cenah teman kecilku di Lamajang hoyong digupai mohon, cina, mohon mangga umumnya. Mangga manawi Teh Tina bilih badai ngagupai atuh sok kanggo saha kawakilan kanggo keluarga besar anu, tadi akang badai ngagupai sami parantos alhamdulillah iya di Teh Mae pokoknya masa keluarga besar Banjaran Banjaran sakabupaten Bandung Kabupaten Bandung. Teh diwiji-wiji oge teh hilap ka urang Ciamis di Panawangan biasa itu kan tiasa ditonton oge ngalangkungan FB live sami jantan anu teu tiasa ngalangkungan AKTV tiasa nonton ngalangkungan FB biasana urang Ciamis gitu rada rajin di Panawangan mohon aya Mang Iyo saring biayina sakulawargi oge nu sanesna seueur teras biasana aya Teh Ai Wiwih pamit lepat eta bias di Ciamis oge anjeuna mah masih kene katangkep di Ciamis duka palinumana tah masih aya katangkep oge di Subang sami sapertos Saung Mulan oge sami Amifa oge sami Saung Amifa eta biasana ngiring nonton ngalangkungan FB pamirsa ulah waka ka mana-mana teras manco di payuneun tipina sewang-sewangan sakedapan deui baris midang kawih nanging aya nu bade ngalangkung heula mangga nyangakeun acarana ieu teh panggupai rasa katilanti AKTV di AKTV acarana ieu teh panggupai rasa katilanti basa tepung deui jeung anjeun
di dieu lebah memunggang ieu, hate bet ngadadak ratu, ras kamangsa katukang, urangi piak ngigelan lampah, nuturkeun lengkah asmara di pirik ku dedegungan, ngengkeng degung pajajaran di tema ku degung Ciawul, nyanggakeun kawih munggaran laguna degung pajajaran diteraskeun degung Ciawul, biasana disanggakeun dina gending gamelan degung, ayeuna disanggakeun dina wanda kawih, panggupai rasa ngagupai rasa ku lagu sareng rumpaka. Dasar agung
biasa oke tema yang masih kene kadu pancen kanggo ngabuka WA anu parantos lebet aya saweran oge anu ngalangkung dompet digital tangi teu acan dugi ta aya anu parantos lebet Ibu Hajah Nina Herlina hatunuhun Ibu ieu ti Kabupaten Bandung lingkung seni Puspa Werdaya naon Puspa Werdaya teh saweran teh naon cenah teh deh Puspa Werdaya kembang cenah kembang hate anu bersih anu wening cenah kitu Puspa sana suak mohon istri pamininggal kana jaman ieu mah emansipasi wanita tehilap kana purwadaksi saya pisah Kang Lili sauna bade ngintun-ngintun kau ka dina sosial khusus ti Kang Lili Rohili aya ieu nu jadi pekerta ti Teh Dede spesial saurna Kang Lili dompet sanes dompet digital teh Dede mah Kang Lili lepetan dompet Teh Dede cen alhamdulillah Dinas Pendidikan Kabupaten Bandung kum sadayana leres wilujeng narobet oke teh aya nu tos lebet mohon tah ieu ti Teh Haji Teti cenah ti dompet digital leres lebet tuh ieu mah lepet angin tuh semaya pas teh mae teh can lebet tah ka teh mae teh can lebet seueur anu parantos lebet nangis teh can tiasa kabuka teh ti saha nu mae teh nu parantos lebet ti Teh Haji Teti Haji Teti alhamdulillah anu sanesna di atos wartosan teh wartosan kumaha di dindi we ti warga di Bitel teh can lebet rupi di Bitel tawisna ngarojong ieu rada sesah upami ngahajang ulama ieu teh rada sesah numawi di AKTV mah tiasa we kumaha Bu Ayi Cipara Bu Ayi Cipara khusus di Teh Dede mohon Kakang alhamdulillah. Oke, ayah nutus lebat sampurasun haturan Teh Ani, Teh Tina, Kang Didi salam baktos ka Teh Mae ka sadayana wae. Hatur nuhun, mun wilujeng mancen saurna mundut rumingkang tiasa kitu. Aduh. Nah, hatur nuhun ti pun dadang ti Gunung Halu. Ti Gunung Halu. Rubina kanggo wengi ieu mah rumingkang teu acan tiasa dikaluarkeun. Dipeuyeum heula cenah Kang Dadang. Teu hilap oge ka Kang Haji Tatang Suganda di Banjar. Haji lujeng nonton. Mohon. Di antos para petetanana tiasa midang saha? Aeh muhun. Ti Kang Iwan Kentrung ngintunan saurna kanggo ka Mama di Sekeloa kali kulawargina. Kum sadayana sakulawargi di Sekeloa. Sekeloa. Oke ti Kang Dadang. Tikang Dadang kanggo ka paguyuban Pangsundan Wah Haji Edi wilujeng wengi nah wilujeng wengi sadayana kum Tikang Lili mah khusus ka dina sosial biasana teh kitu khusus Bapak Mori nu emut teh mun Bapak Mori Teh Yani mun Ibu Yani anu aya di Ranca Ekek Pak Haji Aban di warung nasi nikmat leres warung nasi nikmat Pak Haji Aban eta di Jalan Cidurian mudah-mudahan uju nonton terus Bapak Haji Aman Pasir Langu ayat terus ayat dua sasinya mudah-mudahan damang oke Kang Iwan sareng Mamah Ocana Nilbak Muncang Wasuk Mana Digambung Uwanandang oke di Pangalengan Kali Uwayayahna urang buka deh saweran para tos rada eyum saurna sekedap Ibu Haja Nina Herlina hatunuhun Rahmat Sarifudin hatunuhun alah dua kali yuk ngintuna dua kali teh mae. Alhamdulillah. Mudah-mudahan we ieu Kang Rahmat Saripudin leres dua kali ieu. Teu lepat ngintun nu ngintun ka teh mae.
Tepi Sumiati atuh nuhun Insinyur Muhammad Harun. Alhamdulillah. Tah Bapak Insinyur Muhammad Harun alhamdulillah ieu di mana linggihna eta mah teh sakada araratul gara retek upami teh hoyong nepangan gitu. Tepang ngalangkungan Aka TV. Hatur nuhun kana sagala rupi pangdeudeulna tawis katineung kanggo Aka TV kanggo panggupaira sahususna. Diantos ti wargi-wargi Kabupaten Bandung anu nuju nobar. Diantos sadayana. Oke sadayana ti Grup Senam Adiluhung, pimpinan Ibu Hajah Nina Herlina, bilih badai anu ngalebetan, kumakang dah. Kanggo aya kintunan khusus di Bapak Haji Abbas, kanggo kak Ketua DPRD Kabupaten Bandung Bapak Haji Sugi, tah khusus di Pak Haji Abbas di leres di antos nanti Pak Haji Sugi ku Pak Haji Abbas. Di ujung berungnya Ciraja mohon hatur nuhun teh mae kumaha kapun biang hilatnya pun biang mertua pun lanceuk putra-putra dibimbing menuju mancok nyalawer teh nyalawer alhamdulillah alhamdulillah umat ahadi kana dompet kita nya aripnya aya-aya tuh di layar pilih anu tesan terang teh pilih aya anu tesan kumaha cenah ngalebetan teh tah kitu kumaha cenah dina HP aya nama dina HP buka aplikasi na masing-masing aya biasa ngalangkungan mbanking biasa ngalangkungan dana biasa ngalangkungan GoPay, ShopeePay, mangga dibuka aplikasina, terus di scan, nah terus di scan, lepetan kita bersepadah, tah gitu, itu terus biasa, sepetos gitu, mangga itu diantos, temanya tuleh ngantos, anu bade ngalebetan dompet digitalna sambil ngantos, ayanu bade kapayun, ulah waka kemana-mana, mangga nyangakir. Acarana, iya teh. Upaya rasa kati nanti akati di akati acara na yete pangku upaya rasa kati nanti akati di akati. Degung masih keneh ngaguru minuhan langit ping pitu ngajomantara kawiyati urang milu ngolear ngahaleang tembang tresna la poho kapurwadaksi sora pera teu dirasa dagamelan terus nruktuk nyurung-nyurung diri lirik katitisan degung kasurupan dengung mang nyanggakeun kawih kadua laguna degung mangu naik kana titisan degung panggupai rasa ngagupai rasa ku lagu sareng rupaka thank you.
Rasa kulagu sareng rumpaka masih sesarengan sareng teh ani oge akai masih kene nyarengan teh dede teh tina oge si akang anu ngarincik oge sami masih nyarengan satacan dilajeng teh maya badan nepangan deui anu parantos ngalebetan dompet digital nah parantos aya anu ngalebetan oge nanging teh aya nami ieu mah ku nomer. Nah, ngalangkungan Shopee Pay, alhamdulillah. Bapak Insinyur Haru Muhammad Harun, Ibu Teti Sumiati, Bapak Rahmat Sarifudin, teras Ibu Hajah Nina Herlina, parantos ngalebetan dompet digital. Nah, hatur nuhun. Nusanesna diantos rupina. Temanya sejak ngatur ke nuhun, oke wilujeng wengi kanggo Bapak Haji Abbas, anu ngagaduhan PT Pesona Asih Lestari. Anjena teh kang teh. Upami badan nambihan bumi tiasa ka anjeuna ka Pak Haji Abbas. Tah ayeuna teh nuju di Gending Mas sareng di Pesona Regensi. Nuju di Cinangka sareng di ujung Berung nya, di ujung Berung Nagrog kaluhur raoseun pisan lokasina tiasa nyawang ka Bandung, Bandung Endah. Mohon masih karawas sumiliwir angin seger gitu hawana. Mangga wae ketiasa tepangan Bapak Haji Abbas di PT Pesona Asih Lestari. Oge-oge anjeuna ngagaduhan kedai kopi Giri Senang. Sareng pila-pila oge di Giri Mekar, Cilengkrang eta teh. Tiasa kaditu urang ngopi mun diantos saur Pak Haji Abbas oge mangga saurna teh di Pangupai Rasa urang ngopi sasarengan di kopi Giri Senang. Oge ka Pak Haji Idun ti Jati Mekar Jati Endah. Apa Eman di sarang Umi di Nagrog, Bapak Asep Gumbira sakula wargi. Oke Kang Iyu satu nuhun pisan. Aya deui nu ngalangkungan wae anu parantos lebet. Tah. Hatur nuhun ieu ti Mamah Bela ti Korlasna SMP Negeri 74 kelas 7G. Semangat teras Bu Wilujeng Midang mantap pisan. Hatur nuhun Mamah Bela. Oge tadi Mamana Ananda Wina oge hatur nuhun parantos lebet. Oge
Wilujeng mancen gelis ngiring ngarojong salam baktos kasadayana ti Ibu Nenden Mega Brata. Ibu mudah-mudahan sehat, insya Allah enjing pageto abdi bade nepangan ka bumi ibu. Mudah-mudahan ibu nuju ayah di bumi na. Ayah dari temai. Saha iya teh saha lah. Kuma. Keluarga besar SMP Negeri Hiji Kutawaringin atuh. SMP Negeri Hiji Kutawaringin. Kum sadayana warga. Oge ka Kang Ujun bilih badai ngalebetan dompet digital na mangga dihaturanan. Satesan dilajeng pamirsa, aya nu badai ngalebetan heula sakedapan. Ulah wae ka mana-mana teras manco payunan tipina sewang-sewangan dina acara Panggupai Rasa. Ngagupai rasa ku lagu sareng rumpaka. Acarana ieu teh Panggupai Rasa. Angger gumarentes nyambat-nyambat ngaran anjeun. Anjeun numiang jeung kasadrahan mancen tugas ti nagara merangan karaman bedang. Di luhur langit marengan anteng nganteng lirip lang layangan peuting nu ditatar tina hate dipulut ku tali gaib nu nganteng antara kuring jeung anjeun. Nyanggakeun kawih katilu lagu Bulan teh lang layangan peuting, yasana Mang Koko Koswara sareng Wahyu Wibisana. Panggupai rasa, ngagupai rasa, ku lagu sareng rumpaka. Thank you.
Siliwangi ke Jogja hijrah. Tak apa entah bedil Gusti Veloran Ganak Gusti Sorendang Iyuk kuri Arpian jeung pasukan Siliwangi ke Jogja hijrah. Tak apa entah geus kitu ti dituna, geus ditulis ti ajali, samangsa-mangsa datang nu anyar, anu heubeul ditinggalkeun. Anu anyar bagiakeun, anu heubeul keur teu leumanen. Gurat-gurat lampah ka tukang nu bengkok, urang lelempeng di nu anyar. Nu endah namangsa lawas, urang wawaas namangsa anyar sangkan leuwih endah. Taun 2023 geus amitan. Taun 2024 datang nepungan. Anu datang urang bagiakeun ku haleuang, nu amitan urang pirik ku hariring, hariring ting trim, hariring Bandung. Nyanggakeun kawih pamungkas hariring Bandung yasana Nano S. Teh mae sapara kanca seja amitan. Mugia Allah ngersakeun urang patepang deui dina acara anu sami dina kaayaan sehat. Ayeuna kapakemitan enjing kakatapang deui. Ayeuna seja amitan enjing urang tepang deui. Panggupai rasa, ngagupai rasa ku lagu sareng rumpaka. Thank you.
Yupika